Silakan. Urang tadi teh aya perlu. Aya perlu ka Mang. Rek nginjem duit emang euy. Ka BP teu duit. Rek nginjem sugan we boga gitu Amang. Manawi nulungan gitu ka abi. Mahanya. Kamari kan ini kana motor tuh. Kira aya. Nya eta gitu kana motor. Kita sama Kieu eueuh. Oh, udah digulikeun kana motor. Ih, Amang kumaha sih? Urang tadi teh rek nginjem duit, Mang. Kok Amang malah dibeliin kana motor? Geus kudu kumaha? Ya, urang atuh teh urang rek nginjem duit. Nah, hayang mah tulungan ku Amang gitu, urang teu boga duit ya, teu boga duit. Sok golosor gitu je aya gitu. Amang mah kalah dibeliin kana motor kumaha sih? Kan tadi teh nginjem duit. Ya Amang kumaha sih? Kalah dibeliin kana motor.